Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi adadi kulli da'in wa dawa'in. Sedekati situasi seperti saya. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad warfa anna minal bala'i wal waba'il mubro innaka ala kulli syai'in qadir. Tolak covid saya disebut. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu tsumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahim. Ba'da salam para alim, ulama anal-kiram, para kiai, para ajengan, para sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus hadratul kiram, kersana pun guru, kersana Kiai Haji Amas, wazawazatihi umi mata'ami. Oke, kersana pun lanjut pun guru, kersana Kiai Haji Arif bin Sanusi, lami tetepan, wazawazatihi hiji dua bojona ini. Ini salami tetepan namihan. Anggar hiji upami hiji pada wazawazati, upami lamun hiji pada wajwajihi, wazawazatihi wa auladihi wa usulihi wa furuihi aina makan wa kanal kaidu minhu nukalitan musim bermimpi hormat kalian mulia rajinan menjadi sebat salamina sing dibubuh rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Hadratul kiram kersana kasepuhan masjid DKM kali rengerengan, kersana kasepuhan anu wilayah RW kali rengerengan, bapak-bapak keluarga dan musim bermimpi hormat, ibu-ibu, bapak-bapak bini sepuh sadaya yang sama-sama hadir di tempat yang insya Allah mulia di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala, tempat yang pernah disampaikan oleh Rasul dalam hadis wa khairul biqa masajiduha, sebaik-baiknya tempat yang ada di kolong langit itu di atas bumi lintanti masjid at-ta'awun bayatullah bumina Gusti Allah. Mudah-mudahan kumpulnya kita di rumah Allah ini menjadi sebab dan wasilah kita semua disehatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, lalu kemudian dijauhkan oleh Allah dari balahi termasuk wabah corona. Karena ada hadis qudsi, Allah bersabda dalam hadis ini, la ahammu alal ardi adaban panadortu umar buyuti fasyarabtu anhu. Kata Allah, kami Allah akan menurunkan wabah COVID corona ke satu lingkungan. Tiba-tiba berkumpul di rumah Allah di masjid orang yang memakmurkan rumah Allah, dan mereka berkumpul saling memaafkan karena Allah dan mencari ridha Allah. Pasarabtu anhu, maka aku belokkan bapak itu. Tejios dipekolkan ke mana, di pilarian dan lingkungan anak masjidnya kosong. Jadi ibu, kenapa ada wabah dan sampai masuk ke kita, ke Indonesia? Bahkan Masjidil Haram, Masjid Nabawi juga terkena dampaknya. Ia teh diakibatkan lagi salami ia sih masjid al kosong.
Akibatnya Allah menurunkan wabah, dan ketika wabah itu diturunkan li annal adab ya ummu ala sholeh wa toleh. Sifat adab Allah mah ibu lamun geus dilungsurkeun ku Allah sifatna teh ngababu we kasadayana. Moal pedah di Masjidil Haram, wabah moal wani asup aya katular malebat teh ka Masjidil Haram. Nya tiasa nular kababu. Mun di hiji daerah masjidna kosong wae, Allah bener lungsurkeun cai banjir ngaranna insyaallah bumi DKM ge bakal kakutu kumaha cai. Moal peda ieu mah bumi DKM ngaleor cai teh ka belah dieu moal. Ngan bentenan ahli ibadah mah tetap kenging ridho Gusti Allah. Kalau bakal babu maka babu we. Jeung ibu maka bawa siap. Jeung bahasa sepuh Sunda kalbun maka barera. Kegenaan. Yang kedua dalam acara yang sangat agung, acara yang sangat agung ini halal bihalal. Saya masih ingat apa yang disampaikan oleh guru saya tahu waktu saya ngaji bahwa yang namanya halal bihalal itu apa tolabul halal bitorikil halal. Jadi mencari halal dengan jalan yang halal. Itu maksudnya halal bihalal itu. Dan halal bihalal itu biasa dilakukan dimanapun ibu pasti saat menjelang selesainya pelaksanaan ibadah Ramadan. Atas saya halal bihalal bulan Rajab, daya bulan Mulud, daya. Tapi pasti menjelang pasca selesai melaksanakan ibadah puasa. Nah ini ada apa hadirin? Ini maksudnya mengingatkan kepada kita, karena kadang-kadang di antara kita banyak yang berpikir ketika Ramadan itu berhenti, maka ibadahnya berhenti. Laras kan? Kamari tadarus, nah ada beres Ramadan dan lihat tadarus. Kamari maduha teu di kantun, nah beres Ramadan udah berhenti. Kemarin itu bangun malam tahajud di gereja tara kantun. Ada bulan Syawal atas itu Allah dikit tahajud. Umumnya seperti itu, orang memahami ketika berhenti Ramadan berhenti juga ibadah, padahal tidak. Justru dengan bermodalkan jasmani dan rohani yang telah ditimpa selama 1 bulan di bulan Ramadan, ini kita harus terus berjuang mempertahankan kesucian diri. Nilai-nilai yang telah kita dapatkan di bulan Ramadan dengan cara menjaga dan terus meningkatkan amaliyah. Nilai-nilai yang telah kita dapatkan di bulan Ramadan terus kita jaga dan terus kita tingkatkan. Sesuai dengan namanya bulan Syawal, Syawal yusawwilu taswilan. Taswilatan tiswalan Syawwalan. Bulan peningkatan ini. Sanes bulan berhenti, bulan peningkatan. Apa yang ditingkatkan? Nilai-nilai yang telah kita dapatkan di bulan Ramadan. Nilai apa? Yang pertama nilai kesolehan individu kita dengan Allah. Di bulan Ramadan kemarin kita dimotivasi dengan hadis-hadis. Di antaranya man ada sunnatan kaman ada paridatan waman ada paridatan kaman ada sab'ina paridah. Umatku yang melakukan sunnah di bulan Ramadan ibu, maka nilainya berubah menjadi wajib. Makanya kemarin kita termotivasi nutara duha teras duha, nutara tahajud teras tahajud. Yang biasanya mah ibu ukur wajibnya ukur rawatib kemarin tidak dilepas. Oh bulan Syawal ini jangan dilepas, karena 30 hari itu waktu yang sudah diperhitungkan oleh Allah. Cukup untuk merubah kebiasaan yang tidak baik menjadi baik, membiasakan sesuatu yang tidak biasa menjadi biasa. Upami ayat diliret ketenya, ding lebar. Justru di bulan Syawal ini kita harus merasakan setelah kita rawatib tidak pernah dilepas selama 30 hari, maka di bulan Syawal ini kita harus merasakan bahwa rawatib nilainya bukan lagi sunnah bagi kita, tapi akan dirasakan bagi kita nilainya menjadi wajib. Artinya tidak akan dilepas kembali. Namanya jadi wajib karasana. Sok ibu nutarakan tentang sholat duha di waktu saya wagelan ke sholat duha gegebukan lebar.
Jadi apa yang telah kita lakukan di bulan Ramadan itu hari ini harus seperti itu. Tewantun ngantunkeun. Margi sunnat nu kamari kita lakukan dirasakan di bulan Syawal ini sudah berubah menjadi wajib nilainya. Makanya ada hadis Rasul, tahajud itu wajib bagiku kata Rasul dan sunnah bagi umatku. Kenapa? Karena Rasul tidak pernah meninggalkan tahajud sepanjang itu. Ya hadisnya kak ulangnya bakal harus. Kemarin itu bulan barokah itu. Orang yang tidak pernah melaksanakan sholat duha tertarik untuk duha. Dan satu wajib yang dilakukan oleh kita di bulan Ramadan maka nilainya berubah menjadi 70 kali wajib. Itu pahala ibu. Apa filosofinya? Pesan dari Allah dan Rasul bahwa di bulan Syawal ini satu wajib harus dirasakan nilainya sama dengan 70 kali wajib. Ulah aya nu wajib nandungkeun kewajiban deui ieu. Sabab geus karasana 70 wajib teh. Itu maksud Ramadan. Man dawama alal jamaati fi Ramadan banallahu lahu fi kulli rakaah madinah. Barang siapa yang melaksanakan sholat berjamaah di bulan Ramadan, maka setiap satu rakaat sholat berjamaah di bulan Ramadan, Allah membangunkan satu kota di dalam surga Allah yang telah dilengkapi dan dipenuhi kota itu dengan nikmat-nikmat surga dari Allah. Ramadan bulan barokah. Orang yang selama ini tidak pernah datang ke masjid di waktu Isya, jarang ke masjid di waktu Isya. Kenapa jarang? Karena Isya itu sholat yang berat. Kenapa berat? Margi orang serasa muka waktu panjang. Kaduana bobodana loba Isya. So mangga itu di jam 5 geus wajib pengkolan. Dor maghrib pas ada tadi genti. Kunaon? Putri sang pangeran. Sampai jam sadar sabaraha eta teh ibu. Pas beres adzan Isya. Sambung ikatan cinta. Beres ikatan cinta disambung kunaon? Wasiat wali 5. Beres wali 5 disambung deui ku dunia terbalik. Rek teu kumaha. Coba dulu gitu malah mesti kawitan hancat penasaran. Laras tuh, biasa mau ngomongnya di tapi Ramadan itu tidak mampu menghalangi itu semua. Orang datang ditarik dengan tarawih, padahal tarawih itu sunat itu. Tapi sanggup narik jalan utara ke masjid, supin ke masjid, kan bingung dia tahun dia punya 5 poe. Bahkan ibu ketika kondisi normal tidak ada COVID mah bikin kapasang deklit keluar ibu. Di mana-mana itu. Di mana-mana itu. Itu hebatnya Ramadan, sanggup menarik orang di waktu Isya datang ke rumah Allah. Jeung aneh ibu, ke masjid ke kakara, di mana wau jeung rawatib, tapi sanggup ibu melaksanakan rawatib. Itu hebatnya Ramadan. 30 hari kemarin kita telah berusaha datang ke masjid di waktu Isya dan kita tidak pernah meninggalkan. Tolong di bulan Syawal ini sudah tidak terkait lagi dengan tarawih. Tapi harus sudah mulai terpanggil betapa nikmatnya sholat berjamaah, berkumpul bertemu dengan tetangga, dengan tokoh masyarakat dan kumpul di rumah Allah ini melaksanakan sholat berjamaah Isya. Jangan dilepas. Berat ini tetapan Isya. Sampai Rasul menyampaikan hadis man sholat al-Isya jamaah maka annama qauman lail misbah. Barang siapa yang melaksanakan sholat Isya berjamaah, pahala dari berjamaah na ibu, sami sareng ibu bapak ibadah setengah malam tidak henti-henti. Di jam 12 bikin keadaan subuh ibadah keras. Ya kata keni ku berjamaah Isya. Barang yang di kantor gede Pak.
Orang yang selama ini tidak pernah bangun subuh, unggal poe setengah 7, tapi hebatnya berkahnya bulan Ramadan, orang ditarik datang ke masjid di waktu subuh. Berkah apa? Sahur. Padahal sahur itu sunnah, dan sahur itu dengan nama, tapi sanggup membangunkan orang ini. Sampai acan subuh terus garuga. Sebab sekarang waktu malam teu sahur teh rada keun. Beda jeung nu ngarora baru dah teu sahur ge karuatan. Geus kieu mah itu teu sahur teh rada hariman ibu beurang teh. Makanya ada hadis disunatkan mengakhirkan waktu sahur. Maksudnya apa? Supaya bagi orang yang tidak pernah datang bangun subuh ke rumah Allah, paksakan supaya tos sahur teh ulah aya kesempatan kamu pulang deui. Paksakan angkat ke bumi Gusti Allah. Ka masjid ataupun salat berjamaah. Berat. Kamu tarama itu asal 50 kilo subuh teh sabeulahan teh. Aduh, boleh pakai. Berat. Tapi kita kemarin sudah merasakan 10 hari kemudian ringan kaki kita. Bahkan menjelang akhir mah ibunya guguk nangis. Gusti betapa nikmatnya bangun subuh sholat berjamaah di masjid. Tolong di bulan Syawal ini jangan dilepas. Jangan dilepas. Kita harus sudah terpanggil merasa nikmat betapa hebatnya dan nikmatnya sholat subuh. Namanya nikmat ibu. Sebab bogodana berat bisa. Dan di antara sholat yang paling berat itu adalah subuh. Sampai Rasul menyampaikan hadis man sholat subuh jamaah pakana maqamal lail kullah. Barang siapa yang melaksanakan sholat subuh berjamaah, maka pahala dari berjamaahnya sama dengan orang itu beribadah semalam suntuk tidak henti-henti. Di maghrib kami kan ke subuh ibadah, awon itu berjamaah subuh. Dan betapa hebat Ramadan. Langsung Ramadan mengajarkan kepada kita dengan sholat isya dan sholat subuh, sholat yang paling berat. Kenapa? Karena apabila dua sholat ini sudah kita dapatkan, maka dengan mudah duhur, asar, maghrib nuturkeun ku sholat. Beres teh. Mun bapak hoyong biasa sholat berjamaah, paksakeun isya jeung subuh. Mun isya jeung subuh terus kenging ku urang, maka sholat yang lain dengan sendirinya dengan mudah akan mengikuti. Dan Ramadan mewasiatkan dari sholat yang berat. Dan apabila kita telah berhasil mendapatkan sholat yang 5 waktu dengan berjamaah, maka Rasul menyampaikan hadis anna sholata wal mudawamata 'alaiha wa 'ala jama'atiha sababun li husulil khairat wal barakat wal hasanat wa takbiri syai'at wa ruhi darajat wa daf'il balaya wal waba wal ahad. Fa in hasalat al mudawamatu 'alaiha faqad hasalatit taqwa. Rasul bersabda, apabila kita semua, keluarga kita, lingkungan kita di sekitar Masjid At-Ta'awun telah mampu menjaga sholat dengan berjamaah, maka berkah dari berjamaahnya itu Allah akan menurunkan melayang turun dari langit untuk kita, rumah tangga kita, lingkungan kita berkah, yang keluar dari bumi berkah, yang ada di bawah langit, di atas bumi berkah, semuanya akan diangkat derajat hidup kita, rumah tangga kita, lingkungan kita, dan akan dijauhkan oleh Allah dari berbagai bahaya, bencana, dan wabah. Fa in hasolat al mudawamatu 'alaiha faqad hasolat taqwa. Bukan hanya itu, ketika kita telah sanggup menjaga sholat yang 5 waktu dengan berjamaah, maka akan sempurna dan mudah menjabarkan seluruh ketakwaan yang lain kita kepada Allah. Pada detik itu kumaha Pak, daya tadi hadis punten anjing sok jangan pujian kumurang kali 27 ganjarana berjamaah, lamun sorangan hiji ge mun bener Fatihah. Hadis teh netepan nyalira teh hiji pahalana rek di masjid komo di imam, dengan catatan hebat ilmu orang itu, sempurna bacaan Al-Fatihah.
Ketika ada satu huruf Al-Fatihah salah membaca, karena Al-Fatihah termasuk rukun sholat, lantan aqim sholatu teu sah sholat. Ai teu sah teh sarua jeung teu sholat. Teu sah teh ibu secara hukum milena teh sami jeung teu sholat. Ada abdi mah ajengan, hebat ilmunya, pase bacaannya, innallaha la yaqbalu sholata rajulin illa man hadara qalbah. Allah muarek nampi kana salatna hiji jalma anu salat nyorangan, sanajan hebat ilmuna, pase bacaanana, kecuali apabila orang yang hebat ilmunya itu sepanjang salatnya hatena hadir terasa Allah, namanya ditampi gilok pesan moal. Dah hese teh husuk teh. Dah hese husuk teh. Mata saking ku abot mah husuk mah dibikeun ka husuk mah teu dilebetkeun kana rukun salat. Dalam husuk dilebetkeun kana rukun salat pak dijamin cenah jadi moal diarani salatna. Leres teh. Leres teh Bu. Mata husuk mah dilebetkeun ke kana sunnatnya. Malah sunatna ge lain sunat abad ibu. Abad mah lamun kakantun kena sujud sawi, tapi lebetna ge kana sunat hayah. Lamun kurang kakantun kurang teu husuk teu kena sujud sawi acan beres we. Naon margina sanes berarti husuk rendah saking ku abot mah husuk. Sabab lamun husuk dilebetkeun kana sunat abad, insyaallah setiap salat urang pasti kena sujud sawi. Sabab kalau panggil keluar reseh. Komo anu salat na kieu mah. Neng tarikan di kolomeuna, naon itu mah mama rek salat heula cenah. Nah, mah ditarikan kolomeuna heuh teu katingali gambarna ge salah-salahna kadenge. Eta mah tos mah ieu. Kantenan lamun kita mendengarkan hadis Rasul man sami'an nida falam yamnahu min ittiba'i udhrun lam tuqbal salatu. Barang siapa yang mendengarkan suara adzan, panggilan sholat. Jawabannya kayak nama adzan teh kadangu geus sadayana apa nya? Aya alasan jalmi teu terang adzan. Moal. Jam tangan tos garanu di bumi, wah TV, keras HP oge aya zaman sadayana. Masjid lain di mana-mana itu, speaker sae. Lalu ketika dia mendengarkan panggilan adzan, dia tidak melangkahkan kaki datang ke rumah Allah sholat berjamaah. Sholat mah sholat ngan nyorangan rek di masjid atau napi di bumi lam tuqbal sholatuhu moal diterima sholatnya. Makanya kalau kita ingin tahu sholat kita ini banyak yang diterima atau napi henteuna, nah harusnya kana diri bakal kawaler bu loba berjamaah nah atau napi henteuna gitu we. Sederhana. Kenapa ada jaminan dengan sholat berjamaah? Jelas sendiri. Karena dengan berjamaah al-jama'atu fil ibadati rahmatun wa maghfiratun minallah. Ini hebatnya berjamaah. Barang siapa yang melaksanakan sholat berjamaah maka akan penuh dengan rahmat. Nah rahmatnya hanya ahli Allah. Kekurangan Allah tadi dipikirnya jelema ti budayana sholat berjamaah. Wa maghfiratun dan penuh dengan ampunan apapun kekurangan kita dalam ilmu tek-tek bengek ku berjamaah mah dihampuran Gusti Allah. Makanya saya teringat tentang Abi Lepat ke suatu guru belakang. Saya mendapatkan ini ada satu pengalaman Rasul itu ketika di Isra dan Mi'raj. Kata Rasul Lailatul Usriya bi ila sama ta'ala qaumun turdur usul bil hijab. Ulama rubihat adat kamar kanat layak turu anhum min dalika syai'un. Ketika aku di Isra dan dimirajkan kata Rasul, aku diperlihatkan kepada sekumpulan manusia yang sedang disiksa oleh Allah dengan cara dipek-pek masakan batu kenginya yang dinasin neraka. Aneh tapi nyata hadirin anu dipek-pek masakan tapi mau hancur sakabeh awal. Aneh tapi nyata hadirin geus hancur teh bleudeuh putuh deui jebrek deui koceak hancur deui layak Qur'an hum min dalika syai'un. Siksa itu tidak dihentikan terasa dibolak-balik. Man haula ya Jibril kata Rasul. Siapa mereka itu ya Jibril?
Narenya kanjeng Rasul sabab diwalaku malaikat Jibril haula'i min ummatika ya Muhammad, itu adalah golongan manusia umatmu Muhammad. Apa dosanya ya Jibril? Ketika hidup di dunia umatmu itu tidak pernah meninggalkan sholat yang 5 waktu, puasa, zakat, haji, umroh, jihad, rajin tahajud, hebat Qur'ana, saya kata tanggana, nya aduh kabojot di kepala putrana. Lalu apa dosanya ya Jibril? Alladzina tatataqalu rusuhum anis sholatil maktubah, ngan hanjakal Muhammad eta umat anjeun sok ngarasa berat mastakana setiap sumping panggilan sholat berjamaah. Kerung kanjeng Rasul tengah tos Pak. Bu, juga cewek kerung hati. Nyatu malas apa maksudnya ya Jibril? Dan malaikat Jibril menjelaskan ya Muhammad yaqina min ummatika yudayyuna sholat wa yuakhiruna al-awqat wa yattabi'una syahawat dinarun indahum khairum min sholatihim. Wahai Muhammad, akan banyak golongan manusia umatmu yang seperti itu. Cing urang mutoskeun laras. Ulah-ulah urang sok aya di jerona, di mana umatmu itu tidak pernah meninggalkan sholat yang 5 waktu. Hanya sayang setiap melaksanakan sholatnya hiji sok ngahaja ngahir waktu sholat. Lohor jam 2, asar jam 5, maghrib caket ka isya beres sinetron. Aya di dieu sok itu. Aya daya. Syukur tuh DKM lebih apal syukur. Ayah bu sudah tahu di dia pilih ayam bios 100. Penting beres halal dia halal, beres Ramadan kan itu. Dan gajal minum saya kalau nanti kantos itu, mau kantos itu bahkan lebih tinggi itu. Ayeuna kapayun jantan saya tak jalan minum saya. Penting mah ayeuna kapayun. Kan atas. Ulah dia mutar bisi geuning. Mau agar situasi tekir, loba pikiran salat teh. Geus nu penting mah di ayeuna kapayun. Yang kedua, orang itu lalai ketika sholat. Apa maksudnya? Satu sholat dengan mau ilmu apa? Abot sholat teh. Sana seuri Pak. Abi Pak rotinan Pak nusuk ngahanca ka rokok ngabahas wudu jeung sholat geus 3 tahun da teu tamat-tamat atuh keun ayeuna. Sesama sholat sana seuri. Teu aya aturan model sholat. Mangga nyimpen sarung wae geus diatur sholat mah. Ma'as pala minal ka'bain minal ijabah inna aya nakdirkeun aya makan tepati-pati aya hiji jalma apa maget ngalaksanakeun salat bari jeung calanana atawa nepi sarungna ngarumbay ka model kieu tatap kana neraka dina sarung wae. Naon margina innallaha la yaqbalu sholata rajulin sabab Allah marek nampi kana salatna hiji lalaki anu ngarumbaykeun kana sarungna. Matak diatur Pak, ieu teh maksimal ieu teh Pak. Pasna ieu teh, pas akhirna tak saya nama rada kaluhur ieu. Rada kaluhur. Ieu kamu pamotja. Kamu istri mah ibu justru kedah ditunggu. Ieu kamu pamotja. Ieu tina sarung Pak. Da teu deui ieu salat. Nyimpen sampean Pak. Nyimpen sampean teh kapan benten-benten ibu ulah kacana ku sakabak-kabak. Kapan sok aya nu suku teh dikitukeun lerseuh. Malah alasanana engke cenah bisi dia aya nu kosong ke setan asu. Matak si eta mah lamun urang aya kitu udah deui cokor urang teh. Sok da dipikir-pikir cek abis si eta nu sabenerna jadi setan teh kayak cek cokor aing we. Tanda hukum lamun teu keunang ngededuk ieu. Naon margina eueuh aturan salat seperti itu. Lalaki kudu dijegangkeun model kieu. Salat teh mengandung aspek kesolehan sosial. Supaya dengan sholat itu lahir kita menjadi orang yang soleh dengan sesama. Keur masjid deleutik. Dempet-dempet ieu na kudu opatan beak ku si eta ku sorana. Aya sholat kitu patut. Teu aya ibu di kondisi brin ukuran sajengkal. Sajengkal ibu nyimpen sampean. Sajengkal ge cekap wa ala yulsiqo idahuma ulah nyimpen sampean teh kitu kudu ratai.
api, istri mah didempetkeun. Jadi bukakeun. Dia nyimpen sampai gejite salat itu disunatkeun soca kana tempat sujud. Mana ngalitang-tangkeun ka Allah. Mata kurang mah can salat itu ibu, segala dibaca. Leres tuh. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kabeh dibaca. Can salat eta. Dan memang kudu kitu. Mun margina sateat can salat teh soca kana tempat sujud. Mana kantengkeun ka Allah liu awanul lisanu alqalba supaya pengucapan doa-doa urang teh itu urang tiasa ngawusukeun nyambungkeun kana hati ka Allah. Ieu mah salat tempat Allahu akbar sanana. Abdi sok mikir kumaha salat model kitu. Dah buat salat segala dibaca. Naon hikmah soca kana tempat sujud. Uy, pantaran kesalahan batur. Lain mah balik di masjid teh kapan ngadongeng. Dan arti saya teman sholat nanti gitu. Nah mana apa lo? Tapi aing sholat ngali. Nah bisa katingali. Kurang ngajajaran ke opat, ngajajaran ke dua. Mata katingali kurang banyak sholat tapi kan gak apa kesalahan batur. Akibat naon soca melotot kan itu karena tempat sujud soca. Mana ke Allah? Oi, dia can sholat. Dan terus itu ngangkat pandangan ibu. Kan sok benten-benten ngangkat pandangan teh. Aya nu Allahu Akbar diheulakeun kakara leungeun nusul. Aya anu pandangan geus keuna terus ayeuna Allahu Akbar nusul. Allahu Akbar. Jangan. Eta teh rukun mawitan dina salat. Nu namina salat teh ibu dikawitan ku takbiratul ihram. Nu karaos ku abdi ibu lamun takbiratul ihram dieusi salatna ka ditu bakal sae. Tapi lamun jami dina ngawitan salat geus Allahu Akbar ngagebrai kitu. Teu ieu. Ngangkat pandangan akna Allahu Akbar kada sareng-sareng pandangan gerak Allahu Akbar beres pandangan dina tempat. Ieu teh jiga enteng, jiga teu sapira, tapi ieu kedah dilatih. Tapi lamun ieu geus beunang nikmat salat. Allah ngangkat pandangan gitu sagawaya Imam An-Nawawi ngeunatkeun pandangan opat dirungkupkeun Pak. Ieu jempol dikaluhurkeun. Naon maksudna ieu tauhid ka Allah. Sementawis ieu tawadhu ka Gusti Allah, ieu tauhid ka Allah. Matak dikitukeun ngangkat pandangan. Ieu tawadhu dipayungan Allah. Ieu tauhid ka Allah. Allah. Ngangkat pandangannya diatur ke sagawaya ieu mah salat. Nan margina Kanjeng Rasul kantos nyaurkeun teu pernah maparinan contoh dina ibadah ngangkat leungeun dugikeun ka kelek katingali kecuali nalika ngadua salat istisqa. Nan margina urang ibu teu raos da. Sakali deui bawa salat aya aspek sosial ibu. Sok kira ibu leungeun anu seungit kelekna Allahu Akbar geuleur. Ulah itu sholat teh. Matak diatur ku para ulama itu ngangkat pandangan teh aya tilu nu dikengikeun. Ieu bakal aman kelek katinggal. Mana? Hiji ila sami udunai dugikeun kana pitung gaji cepil. Allahu Akbar. Kaduana ila hadwa mankibai tata. Katiluna ila saddaiha lempengan pentil susu. Tayeu nu tilu teh dibagi dua, kamu pamegat ngutami dugikeun kana tungtung gaji cepil, kamu istri ngutami dina pentil susu. Tapi ieu maksudna dikira-kira ibu. Dikira-kira. Sanes kedah pas didinya. Lamun kedah pas didinya kan bingung ibu leuheun susuna gede. Beunang langsung. Ieu leutik, komo geus nini-nini. Si pentilna ngumput tidak tuh dikira-kira itu pamegat rada dibuka istri mah ditutup
Ulah nyarupaan ibadah lalaki ke ibadah istri. Awas, la'anallahu ar-rajulu yalbasu libsatal mar'ah wal mar'ah talbasu libsatal rajul. Allah mutuk, Allah ngalakna ka pamegat anu nyarupaan ka istri, istri nyarupaan ka pamegat. Dina ibadah di aya cirina. Allahu Akbar. Nyimpen panangan beda-beda ini. Urang mah da kalarisan di dieu buruna pun buru. Beras dieu pun lancet pun buru. Kedah jelaskan kakang pitidinya nu diangge. Ulah kabawakeun bunuh luar. Kapan nyimpen panangan teh benten-benten ibu. Upami Imam Hanafi mah di dieu ibu. Upami Imam Maliki mah di dieu. Upami Imam Ahmad bin Hanbal mah dina dada. Upami ibu ka Mekah kabeh aya eta. Leres tah kamu urang mah madhab Syafi'iyah ibu nyimpen panangan teh tahta sadrihi wa fawqa surratihi ay mailan ila jihati yasarihi handakeun dada luhureun bujal bari dicondongkeun ka belah kenca di dieu naon margina kedah di dieu li annaha asraful aqba sabab pamuliana anggawatan aya dina salira urang teh di dieu wa huwa alqalbunya eta hate iman pusatna dina hate non maksudna nuju salat ditungkuk lihaitil iman ngajaga ngarasa iman ulah ngencar sok pilarian ka nununa di dieu teh ngan dalilna alasanna aya urang mah jelas aya dalilna di dieu tah ibu dirungkuk panangan anu kiwa ditumpakan panangan nu katubuh bari jeung dina numpakan teh ibu aya aturan ieu nu opat begitukeun ieu tawaduk ka Allah curug dilempengkeun tauhid ka Gusti Allah. Terak ini nikmat. Mun ieu teh coba-coba ku urang dilatih dibiasakeun, nepikeun ka mana moal bisa. Sabab ieu teh enteng bangga, entengna lamun dilatih bakal kene. Banggana lamun teu diingetan, salirna bakal kitu salatna. Duh, nyimpen sampean merenah ngangkat pandangan merenah nikmat harus. Tadi dia tadi nabobogaan Imam Maliki Imam Hanafi mah di dia di Mekah sadana aya katanya tetuna di dia anu dari karya aya anu di dia tau ngajigang gitu aya ulah disini bisa apa urang mah di dia salat ibu salat kana tempat sujud nikmat bangga salat kaduana nu sebatkeun lalawaran nuju salat teh maksudna eta si jalma teh nuju salat tapi teu sadar dirina nuju salat kumaha bungkosna ibu jalma anu keur salat tapi tara sadar dirina nuju salat tapi keur sukilap nu dibaca aya di dia sukilap dibaca bener loba bahkan aya nu marah sukilap rakaat bikin loba dia berarti leresnya kebios mantes sok kumaha lamun ibu hilap nu dibaca aya ilmu deui wae abis sok nurus dina pangaosan Pak kadang-kadang di lingkungan anu eta teh misalkan aya seueur pasantren kumaha lamun hilap anu dibaca sok kumaha ibu sujud sahwi we kitu misalna sujud sahwi kedah ditinggal heula anu hilap dibaca teh naon lamun anu rukun matihan teh cekap ku sujud sahwi tapi kedah diayakeun heula tihang mah contohna sapertos urang hilap maos surat Al-Fatihah umumna mah eta teh ibu sok langsung sujud sahwi padahal urang hilap maos Al-Fatihah ibu asal ukuran teh acan beres sujud kadua we naon margina sujud kadua gentos rakaat teh sujud kadua ibu nuju sujud kahiji Rabbi firli plus sia Fatihah cek dibaca deu wacan kateuy kitukeun deui panangan baca surat Al-Fatihah geus kitu ruku deui sami Allahu liman hamidah deui bereskeun salat neme sateu acan awe salam sujud sahwi kedah kitu mun teu kitu teu jadi salatna teu sah aya teu sah teh sarua jeung teu salat
Tapi kumalam urang bet emot teh tos sujud kadua ibu. Pas cengkat uluh rakaat hiji Fatihah can dibaca. Ulah seueur emotan. Tos sabereskeun salat mun magrib 3 rakaat ngan sate acan tahiyat ulah baca tahiyat cengkat deui tambahan sarakaat. Harus teh bereskeun salat geus ditambahan sarakaat mah nembe sate acan awe salam sujud sahwi. Jadi sholat ibu maghrib teh jiga opat jiga dan jiga pajaukannya. Padahal tilu, non margina tilu. Margi sholat kanjeng Rasulullah sholat liman lam yakro bi Fatihatil kitab teu sah sholat, teu jadi sholat. Jeung teu diitung rakaat dina sholat mun teu aya surat Al-Fatihahan. Matak jiga opat. Da padahal tilu, non margina nu sarakaat ari kosong teu Al-Fatihah teu jadi teu diitung. Tasami ibu eta teh. Sama. Kumaha hilap rakaat. Kumaha hilap rakaat. Tuh, seseueurna mah sujud sahwi we langsung. Padahal lamun ulang hilap rakaat, saur kaidah nyaurkeun man tayaqona fi'la wa syakka fil qalil awil katsir humila ala qalil. Teu kedah sesat. Mun urang nuju salat tiba-tiba ragu ieu rakaat kadua katilu teu kedah bingung putuskeun langsung rakaat kadua nu saeutik atas teh ibu bereskeun salat ngan sate acan awe salam nu aya sujud sahwi. Ayeuna priobina ngaos teh ulah digaya di api jelema teh ibu buka panyakit pohoan tara ngaji sholat kohor ibu batu nugas kamarana ieu mah ngabalikan di sholat kohor we. Kunang sholat dipikir kali buka penyakit pohoan gitu. Pohoan kumaha mimiti Allahu Akbar geus maca Al-Fatihah can bingung meureun ibu. Tah matak aya hadis al ilmu nurun ilmu lampu nuju bingung bray we ilmu sendiri. Wajah darun kubodo mah bakal ripuh hidupna. Balikan deui Allahu Akbar poho deui balikan deui. Batur bagus kapalasan ieu mah balikan salat mah ya. Aya katilu ka opat naon eta mah poho rakaat abi teh bingung. Ayeuna ngomong moe salat teh balikan deui poho deui rakaat balikan deui teu kedah kitu. Mun hilap dina rakaat sami ibu dina tawaf ge madi atawaf di manjilati salat abi keun lamun ningal tawaf. Sabab aya hadis Rasul digentra satadiku aqwaman para sahabat di hari kemudian bakal loba umat kami ngalaksanakeun tawaf tapi terjadi tawafna. Eta teh ieu lamun dina tawaf urang kan sok ragu padahal asli geus ieu ilu 7 teh nya. Mun tadi teh mimiti eta asli dibengkok itu urang kuriling kain kita kan bingung. Umat lamun bingung ibu teu kedah ieu. Ieu teh geus 7 genep cenah teh genep. Jami saperto salat. Terus lamun aya batal dina tawaf ibu punten kapan tawaf teh ieu teh tak teh kudu aya di belah kencan baheus teh ibu apapun yang terjadi keung ibu lamun ningali tawaf zaman ayeuna aya tukang ngahaja di foto we kitu teh uluh ibu tawaf teh saperto salat mata lamun nuju salat sing hati-hati ibu kiblat teh lamun di bumi ibu kada gaduh salat di bumi teh sing aya kompas trak kiblat teh. Nah kita kesaeutik teu sah deui teu salatna. Sabab lamun di dieu sekian mili ibu ka ditu mah eta ribuan kilo. Berarti urang lamun di dieu ngagitek aya nanti di dina kiblat saeutik ibu ka ditu mah ka Afrika lain ka Masjidil Haram. Jauh udah ka ditu mah ditutukeun ditarik jadi ribuan kilo wah eta. Sing hati-hati. Mata di urang mah diatur ibu sok aya nu awe salam terakhir pun teh ibunya. Assalamualaikum tak itu batal salatna non margina ngagitek tina kiblat. Salam anu namina salatna dikawitan ku takbiratul ihram diakhiri ku salam kapalih atuhu. Jadi nuju proses salam teh tapi jero salat keneh. Kumaha di jero salat keneh naon? Tetep kiblat kedah dijaga. Sok aya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata kurang mah disunatkeun lamun bade tatih tina setiap rakaat ibu wa yusannu al-i'timad. Jadi disunatkeun i'timad. Non i'timad teh ayeuna misalkan rakaat kahiji Allahu
disunatkeun kieu deui tah. Nikmat eta teh Ibu. Naon maksudna ulah ngaboe sok aya nu kieu kapan ngatepan teh Ibu. Tinggal pun tadi Ibu, pada teu batal kumaha Allah. Tuh. Iya kemana Ibu? Batal salatna. Matak disunatkeun iktimad si apik bayana ngatepanna ieu mah pokok. Mun beres salat beres sadayana. Jadi Allah. Tuh Ibu. Mana mau oyakna teu aya. Cekening urang ruku sujud sapertos binatang onta. Matak disunatkeun diatur ku para ulama tertib sujud teh aya 4. Ieu perhatoskeun 4 teh kedah dilatih Ibu. Rek lainna mah kieu aya rek teh gerakan renona tinggal Ibu. Tertib sujud teh aya 4, hiji 2 tukur. Allah tuh hiji. Kaduana ieu 2 tilu aal 4 tungtung pangambung antara teu sakitu. Gerakan ieu teh ieu maksudna naon? Supados ulah ngalanggar hadis Rasul teh pernah nyontohan bahkan nyari kurang ibadah juga onta. Guprak tak gitu. Kecuali lamun pakuanganna badak teu sanggup dikitukeun aya mah aya udur teu sawios-wios. Aya udur mah teu sawios-wios, teu damang teu sawios-wios. Dia mah kan normal. Kalau mungkin itu salat bahaya. Nu paling bahaya kabatalkeun kana salat sabaraha kita tina dibelak. Teueun da salat teh lamun kita ka salat itu. Assalamualaikum mata Imam An-Nawawi nyaurkeun tungtung soca ningali kana tak Ibu. Lain naon Kang. Ieu mah jajaran kafirun geus katingali assalamualaikum. Iya Ibu, mun kapali dia da geus beres salat rek muntar jiga tawaf ge teu naon. Itu sabios-bios. Ya nu kahiji. Bahkan Ibu pikir mah ieu abot teh. Mun urang hoyong itu ditahan. Terus kurang dikeluarkeun. Assalamualaikum warahmatullahi. Dut teh itu keluarkeun. Jadi sholatnya jadi, nah margina tos tuntas sholat ditutup ku salam kiblat tutup ku itu. Tapi bahayana ieu sholat Ibu, punten Ibu hoyong itu ditahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus Ibu teh assalamualaikum jadi batal sholat. Sabab Ibu nganyatakeun sholat can tuntas 100%. Ngurus sunat tinggal wajib, jodog tinggal igal. Hoyong tekiat assalamualaikum warahmatullahi sok kaluarkeun ngan omah ulah salam deui ka belah kenca. Mun Ibu salam deui teu riuk-riuk jadi batal salatna. Itu pikir mah itu. Mohon ka kanan bereskeun atos beres salat tos kieu mah. Ieu assalamualaikum deui daerah batur misalkan itu tadi. Jadi batal salatna. Sabab ngurus sunat tinggal wajib. Katiluna Ibu dinarun indahum khairun min sholatihim. Orang itu suka memandang bahwa setiap urusan dunia lebih penting daripada sholat. Nah ini yang sering dilakukan oleh kita semua. Ibu nuju mustrika, ibu nuju masak, abi nuju didamel, bapak nuju didamel. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadang-kadang orang suka prinsip dia, beres gendela pagawean sholat mangke. Kagok. Ayat di nusa kagok. Kuyos ke atas. Berarti ibu, bapak, abdi memandang urusan dunia pagawean nomor 1, sholat nomor 2. Kumasur malaikat Jibril ka Kanjeng Rasul Muhammad bejakeun ku anjeun ka umat anjeun model kitu. Sanajan bener sapanjang hidupna teu pernah ngantunkeun kana salat anu 5 waktos, tapi umat ulah rekarkeun ridho jeung surga Allah ku salatna. Tapi neraka Allah bakal leuwih hade ka salatna. Ruas Kanjeng Rasul tumaros ka malaikat Jibril. Neraka naon ya Jibril? Lungsul waran ti Gusti Allah fawailun lil musallin. Pawailun ari jurang narakawel, kacilakaan ajung di alam dunia, jurang narakawel jaga di akhirat, disiapkeun ku Allah lil musallin, kanggo jalma nu teu pernah ngantun jeung salat.
alladzina hum an sholatihim sahun ngan hanjaka eta jama setiap ngalaksanakeun salat mah lalawora samemen salat ngahir lalawora nuju salat teh nganggo elmuna katiluna lalawora saat acan salat sok memandang kerja lebih penting daripada salat. Tumaros Kanjeng Rasul ka malaikat Jibril. Naon anu disebutkeun neraka? Iwanar ke malaikat Jibril, ya Muhammad al-wail wadin fi jahannam. Law suyira fi jibal dunya la dabatin syiddat hati payah wa al-kafir arba'ina qariban qabla ayyatubu. Muhammad yang disebut dengan jurang neraka itu adalah jurang paling kecil. Seuleuna paling tiis. Ayana dina neraka jahannam Allah. Jadi jahanam teh nabi kaum sadayana neraka jahanam. Tadi lebet nama benten-benten itu. Neraka teh jurang panglarina seuleuna pangtiisna ayana dina neraka jahanam Allah. Nah margina pangalitna jeung pangtiisna sabab ieu neraka khusus ku Allah disiapkeun kanggo jalma nu betul ibadah. Tara nganggunkeun salat ngan sok lalawah. Kanggo sali naraka teh ibu alwail kursi jauh jahat. Naraka teh ibu kanggo istri nu betul ibadah. Saep ibadah teh ku istri eta. Ngan sok awon ka caroge. Aya di dia. Aya kejarawat dina buka. Ngan. Maka Rasul nangis muli sore digentar putra Siti Fatimah ya bunayatu Fatimah al-wail kursi jauh jahat. Anak kaula Fatimah ingat ku anjeun ternyata neraka we disiapkeun ku Allah. Kalau istri umat kaula nu getol ibadah ngan sok awon ka caroge. Ruas ibu Siti Fatimah namargina ya Rasul lailata usriya bila sabaro aitu di saat min ummati adam min wa'il adab babakaitu min syiddati adabihinna. Hei anak kaula Fatimah sabab nalika kaula di Isra dimiragkeun ku Gusti Allah kaula ditinggalikeun dina lebet neraka wel. Pirang-pirang istri di umat kaula anu nuju disiksa ku Allah ku berbagai macam jenis siksa anu kecida pohara hebat di Gusti Allah. Ini sabab eta dipikir ka kaula teh ningalina. Namun katingaku salira ya Rasul ro'aitu nisa'an min ummatimu ala kotan misa'li hayat lini makwa. Iji kaulah ditinggalikeun ku Allah pirang-pirang istri di umat kaulah nu disiksa ku Allah ku cara digantung ku rambutna. Yagli di maduha ngagotrok ampul-ampulan mastakana ngajerit maratan langit mocak maratan jagat jadi ereungkeun eta siksa saha Jibril istri umat anjeun Muhammad naon dosana punten ieu makanya ahli Rasul diri aya kerhirup di alam dunia rajin sholat puasa jabat haji umroh proses ibadah terus naon dosana allati la tuqti saroha anir rijal ngan hanjaka Muhammad eta istri umat anjeun sok karasa kaha nembong-nembong rambut di payudeuh pameget sejen salian ti carogena hawarun da deukeut gajleng lain masalah deukeut di payun katingali ku pameget sanes salian ti carogena. Ya cek bahasa di urang masuk rasa muraha sakalian kawarun tara make puyun. Aya di dieu. Aya. Lain akan jamaah akan dikumpulin. Aya. Tawiyah arafah. Berpenting di anak ahli. Ulah kawan ku artis, saha artis teh? Kang ajengan dadang artis saha? Ineun naon? Dengan apa eka artis macam? Ineun teh Sarawati, terang teh baheulana ineun teh. Kumaha anggeanana? Meluka pelekek seksi. Disebutkeun lagi bomsek. Ya sudah baheula. Nu penting mah ayeuna, terang teh ineun teh ayeuna anggeanana. Berhijab saya hijabnya. Di RCTI kita harus Mbak Ineke apa yang mendasari Mbak Ineke sekarang berhijab bagus istiqomah lagi. Jawaban Mbak Ineke apa? Yang mendasari saya bisa seperti ini. Ketika saya dari satu pengajian, saya mendengarkan Ustaz ngadugikan hadis dunia itu Abi. Saya buat hadis yang beda dengan bikin.
kadang ku bagi lebet kana mana nampi mana nak tobat tu bikin ka ayeuna ieu teu artis menyai kulit artis pada ngomong tidak kadua Rasul ditemongkeun ku Allah pirang-pirang istri anu nuju disiksa ku Allah ku cara kumaha ditarik letana dibikeun ka 70 hasta terang ibu 70 hasta teh dieu kalantungan ka bumi kesana Pak Haji Farid nah pada itu deui letak dibetot di dekat itu sok bayangkeun ku ibu bisa pelatihan baratot ti ayeuna tos ditarik letana dipulitkeun kana beung eta si istri terus dipulitkeun kana beunna payu alikuha bilisannya lajeng digantung eta si istri ku letana cukup henteu wal hamimu yusabu fi haqiya cai imam ke ngagolakeun dina seueur neraka dikucurkeun kana ti corona ngajerit maratangan ngocek maratan jagat lampuya bahwa eta si istri belegede putu ditarik teuing puri kitu deui terus tadi orang dengan siksa terasa dibulak-balik saha Jibril istri umat anjeun Muhammad naon dosana punten ieu pageuling ayat berhirup di alam dunia rajin sholat puasa zakat haji jeung sajabana jiga tadi we terus naon dosana tu di zauzaha bilisaniha hanjakal Muhammad eta istri umat anjeun sok awon bahasa kana janten carog aya di dieu Pak Bapak mana nanya ka dieu mesti nambah dosa aya di dieu Pak aya Bu nu penting di ayeuna ka ditu sabab ieu mah kisah nyata mun ibu kitu bakal kitu oh bebas sareng aya baheula sok itu himpunan doa we di ayeuna sedekah kapungkur sok itu caroge geus teu aya tuh mata tuh tinggal ibu mah ibu mah mumpun aya kene salah bisa langsung minta dihapus nya laras ibu ibu mah belum reuwas mau margina reuwas geus teu aya caroge bari cenah masak kabungkur kitu ibu aya kene teu masak deui ibu ka caroge mah ujang-ujang nyarios teu sae name baeut beges teh kene aya nu sok bae ka salaki Gusti Allahu Akbar teh kene baeut awas Kanjeng Rasul dikeun kanyorkeun ayu mamraatin kalati wajib jalan al malaika hatta tango di mana-mana hiji istri camurut dihareupeun salaki baeut dibikeun ka gadong awak tilu umpat salilan nuju baeut dihareupeun caroge dilaknat ku para malaikat Allah dudikeun ka gumujeun deui ka carogena baeut teu kenging carogena nu ngawitan teu paduli karena itu baeut ka salaki kitu ibu-ibu mah diangkat ngagoroboh didedekkeun ka jeung ieu bios mah ibu hoyong terang margina Kanjeng Rasul di Isra Mi'raj di jauh salah saweus alasanna mati Kanjeng Rasul dina waktu salitan itu sedih kunaon halal leban dikantungkeun kupus usaha oleh seseorang yang sangat mencintainya dikala semua orang membencinya seseorang yang sangat dekat dengan Rasul dikala semua orang menjauhi Rasulullah seseorang yang sangat menyanjung memuja Rasulullah dikala semua orang mencaci maki bahkan berusaha ingin membunuh Rasulullah keletuk teh kupus saha Siti Khadijatul Kubra sareng kantos ka Mekah dituduhkeun ku pembimbing Wahiro abdi 3 kali itu teu pernah naik ibu teu sanggup da jalan teh segera deui buka sabaraha puluh kilo teh maluhur teh kaduana teu sanggup sabab gunungna beda jeung di urang di urang mah gunungna tatangkala di ditu mah batu bari jeung
Lalu ibu boro-boro juput tunggu dia hujan. Tah ibu Siti Khadijatul Kubro mah waktu Kanjeng Rasul nuju hol wati bahiro unggal waktu tuan teh ngantiran itu. Lain ungeuk-ungeuk kan turutan. Aya di dia istri model gitu. Bayangkeun ibu unggal waktu tuan naik kan ngantiran. Urang masa kalian diiman pada manehna teu aya nyaksir lalu sinetron. Mah kopi ninu we olahna. Kalau lebahan Sayyidina Abu Bakar bikin nyaur kieu ya Rasulullah kunaon sagira bikin ka kaleban dikatungkeun ku Siti Khadijatul Kubro kumaha Kanjeng Rasul ibu bari nangis. Hei Sayyidina Abu Bakar kumaha kaula teh kaleban dikatungkeun ku Siti Khadijatul Kubro sabab hebatna bojo kaula Siti Khadijatul Kubro mun kaula juga ada masalah kabingung kasusah kasedih ujungna amplop jeung Siti Khadijah leungit kabeh masalah kabingung kasusah Pak ieu hebatna Siti Khadijah. Jeung ieu bedana jeung pamajikan urang. Pamajikan urang mah bau. Teu kaur salaki rada senang salaki teh rada senang. Kuruyung udah jadi lieur kan. Gusti Allah. Mata ibu saha istri anu teu jiga Siti Khadijah diancam ku Rasul ayu mamraatin adkhalat al-ghamma li jaujiha aw kallamakum ma la yutiquhu lam yaqalullahu sarfan wala adlan di mana-mana yang istri justru dibalik malah lamun abrok sok mereka bingung kan jadi salaki maka Allah muarek nabi kana sakabeh ibadah wajib dan ibadah sunat ditolak Allah. Bulan Syawal ibu kedah pamitan diajar tiga Siti Khadijah. Banget teh ini. Geus. Lapar kita teh ini. Beuh terang teh. Sabab benten ibu baheula jeung ayeuna. Emot Kang dengan kawasan Janus. Waktu anyar pangantenan da bakal sarua sadayana. Mun bojo paeut teh beuki manis kan ngalina. Beuki gemes hayang ngaronto. Anyar pangan. Sabab anyar pangantenna kudu da susuna jeung seueur. Salirana langsing kene energi sinar. Mata anyar panganten mah mah deukeut jeung bojo geus haneut antole kulit sernu sisana bulu-bulu. Merenung bro ngalahirkeun da beda istri boga budak beda rupa beda rasa merenung bro boga budak dua dan nguburkeun enake dua merenung bro boga budak dua dan nguburkeun enake tilu baparek ke beda kumaha uktos susu nu tadina susu nyeuseuh jeung susu tepung apal bapak susu tepung lamun dibetotkeun teh tepung ya bening hese ngomong susu itu teh hese abdi mah harita ningal ya utang iklan utang ABG geuwat nu lebihkeun ka pun bojo mah itu teh iklan utang ABG nah mah sugani susu mama harus juga ABG cobaan cenah mah dicobaan teh nya handap pakawadahan luhur tamprok mah ai mama hamil deui mah nya hamil namanya 2 bulan ngalahirkeun tos hamil mah nya patuangan 35 sasi kadang-kadang patuangan jeung susu teh maksud keneh beuteul ari mah malam Jumaah anas dipoekan ai pas ngarayak akang jetek naon eta mah bujal dia so ya pada sadana ge kitu bakal karawas geus budak-budak tilu ka dieu mah Gusti Allahu Akbar. Boro-boro padeukeut Pak Anwar kira-kira nangak lihat mah digesek-gesek ke hasinya terus. Dina HP mah kudu dicas heula tapi dina goreng batut masalah.
Matang mun balik teh asa panggoreng patutna sakolong langi. Teh kene. Komo dugikeun ka nyarios ibu. Idang qalatil mar'ah jauh dihamar itu min ka khairan wa tubitu amalwa. Di mana-mana yang istri ngajarikeun salaki kuletahna. Contohna ngaluarkeun bahasa anu eusina ngicarkeun jasa caroge. Kang, abdi masalah rumah tangga jeung akang teu pernah dibungahkeun. Biasa nama istri dengan mudah mengeluarkan kata-kata itu di saat itu ayah kawan itu engal dibubung. Laras teh, rumah saya ini Tuhan. Kang abdi masalah di rumah tangga jeung akang teu pernah dibungahkeun. Tuh batin mentinggal di selebaran teh burger parik di Pangandaran. Nalika hiji istri ngaluarkeun bahasa model gitu, nalika eta dipupus ku Allah sakabeh amal ibadah nu istri gawe. Ibu 50 tahun teu pernah eureun salat puasa zakat haji sampai celik ngaluarkeun bahasa itu leungit. Bapak geus di ayeuna kapain geus atas. Ya enak kapain Oma bahasa eta cerita kan lain saya tahu gua agak weaan mata betapa hebatnya kedudukan suami bagi seorang istri sampai Rasul mewasiatkan Ramadan kamari ayu mamra'atin tatlubu ridho zawjiha fi Ramadan illa walaha thawaba Asia atau Maryam. Apabila seorang istri menjadikan Ramadan kemarin sebagai bulan memperbaiki akhlak terhadap suami, beres Ramadan Allah nyawikeun para Siti Asia dan Siti Maryam. Dua raja istri dina surga Allah dibikeun ku Allah kasaha ka ibu-ibu anu sanggup ngajadikeun Ramadan kamari bulan mulian akhlak asalaki. Aya naon jeung salaki, ulah heureuy jeung salaki. Sanajan awak lebih legit daripada ibu. Mun teh sarua usaha penghasilan lebih gede daripada ibu lebih gede daripada salaki. Hati-hati. Mun teh sarua sekolah pendidikan lebih tinggi daripada caroge, hati-hati. Kalau ibu mah caroge tetap kunci. Naon Bu? Kunci. Kawan-kawan pikiran. Kunci kayak ini toh teh ini istri paling Gusti Allah kunci nanti ku salat. Kanjeng Rasul bikin kau kan hadis itu Allah fillah zawj Rasulullah bisuti kang ibu mari itu Allah tentu ayat itu. Benuh murka Allah tentu ayat itu. Bahkan Rasul bikin kau kan anak marhata ida salat malam tanda itu jauh datanya salat demi Allah Rasul sumpah. Ngabuktoskeun hebatna caroge ka ibu di mana-mana yang diisi ngalaksanakeun salat sakumaha deui khusus salatna tapi lamun beres salat teu ngadoakeun carogena Allah mari mampikeun salatna saja kedah ngadoakeun heula carogena nu salatna ditampi ku Allah hartos naon ibu kamu ibu mah teu cukup jungkel jeung paling sae ibadah ka Allah tuh kamu teu sae ka dieu bahkan Rasul dikeun kanyakeun ayu mamraatin mata wajah jarang di dalam di mana-mana yang diisi geletuk pupus disuapkan apanya kenging ridho di jantan caroge dijamin Allah digebloskeun kana surga Allah kunaon ku salat ku puasa ku zakat ku haji ku umrah ku jihad lain ukur ku eta tuh menjelas ku ridho salat mata kedahna mah ka salat itu yang tadi hampura teh moal waktu lohor asar kudu pruk akan di lohor ka asar hapunten abdi masuk taha tidak lupa sampai sekali aku subuh teh lawa kang indar sumping salaki asongkeun saya hadir kang disubuh ka subuh hapunten abdi masuk tara asa minum teh geureun bios diwartosan saminggu sakali ku abdi diwartosan poe nanya poe Jumaah mata kantos kesanapun guru di dia ngadugikeun ibu-ibu membuka salaki poe Jumaah lawa ka salat pohor sadaqah beres Jumat kantos ngadan naon maksana Allah sareng Rasul bade maparinan pahala Jumaah ka ibu naon pahala Jumaah ulah heureuy bainal Jumat wal Jumat kafaratun lima bainahuma dibungkus dosa saminggu
Mana kamu ibu milu sholat Jumat kudu malah cicing di imah ulah waka sholat lohor sate acan caroke sumping boleh sholat Jumat. Begitu sumping kabumi asongkeun naon karesep caroke akan ti Jumat ka Jumat kapunten. Osok taha. Jadi sok sabar ya sekali minta jawab apa sakit. Jago juga nu apal umur bakal lebih 3 tahun lagi. Aduh Gusti. Kok mau ditakrir hadis namanya tadi takrir. Akan dengan abdi basah hal dihalal nepi. Ternyata kamu abdi mah itu Allah tadi akan benu Allah di akan geletuk abdi bungkus menang ridho di akan. Jadi dengan abdi kini jaminan digeboskeun karena surga Allah tadi ukur ku salat ku puasa ku zakat. Tah jelas seperti itu akan. Akan dan Yusuf nanti apa gitu. Pilih bungkus payun abdi, oman akan sing ridho sing ikhlas. Taetan saya. Insyaallah cara ibu-ibu mah sami sareng abdi saroleh. Kan jawabna bakal kieu, mamah teh kedah harima. Mun mamah bungkus di payun akan marido. Sari kawin deui. Tanya suudon lamun majikan. Ibu, ujung-ujung ibu geus mau tiru kan ge meunang lalat. Hati-hati. Dititip. Sabab Kangjeng Rasul ditinggalikeun ku Allah, robana dina neraka teh istri. Tina sabab naon Jibril, tilu sabab istri ngabujubar kana neraka. Hiji kelap itu aldina Allah wa Rasul sakedik istri nu tiasa taat ka Allah jeung Rasul. Kaduana aya nu taat ka Allah jeung Rasul salat puasa zakat wah hebat ta atos. Tapi ngabujubar kana neraka ku sabab doraka ka Allah. Singnya asli. Kalau abdi nu juga bahas ieu teh lain kanggo ibu. Ibu asa ka ibu we mata lalaki lalaki. Maka dia tadi hari ibu malolotot ka abdi itu sarua. Ka ibu ieu teh anu namanya teh jiga ka ibu padahal kewajiban asalna ieu teh ka caroke. Ibu teh rumaos sok rasa mukaha ka warung teh ibu tara make tiung. Ibu makan janji yang dijawab jaga di payun al Gusti rumah sakit. Tapi salaki abdi datang ngabungkuh. Tuh. Jadi barang kan. Gusti rumah sakit itu sok kawan bahasa. Tapi dah salaki abdi mencicing. Tengah geureukeun lamun eta teh teu meunang. Maka abdi mah teu apa salila ieu teh. Maksudna teh eta teh teu naon. Tuh. Sabab itu bakal ditaros naik ibu. Karaoke. Ibu madu aneh kan. Balikeun nek ka ditu. Berat. Karaoke. Berat. Sabab anu panggampang anu surga Allah teh. Ida sholat kumsaha wa soman sahroha wa atohat jawjah dakhalat fil jannah min ayyi abwabin sya'a. Panggampang-gampang asup kana surga istri. Bahkan lain ukur gampang asup kana surga. Nalika lebet kana surga aya kalampungan istri mah. Beda jeung lalaki mah hoyong kana lebet kana lawang pantong anu kudu boga amal hebat nya eta. Istri mah dikuange hoyong lebet tina lawang pantong surga mah. Asal tilu hiji sholat 5 waktu ulah kantun sing sae. Ceuk paribasana kara duha kara tahajud kok mung ibu di dieu mah tahajud kala saduha kala salah maksudna tanda dipinang. Ieu mah 5 waktu we paribasana wungkul. Sumping sasi saum baik ceuk paribasana tara nyawaran oge tara Senin Kemis ge. Yo ibu dimasuk tara kita. Lebar katiluna kasana sing sae kacaroge dilebetkeun kana surga Allah malah aya lampuna di orang milih hoyong tina lawang pantos surga mah gampang naon ngabujubal kana naraha
caroge. Ai caroge aya hukuman, ya jelas aya hukuman itu. Hukum teu adil, Allah teu adil, lamun aya lalaki bebas. Tak kadang kali caroge sok boga rasa muka ulang gitu masalah tipe pemajikan bebas. Teu bisa. Maka Rasul nawasiatkeun Ramadan mangqadha hajat akhi al-muslim fi Ramadan. Di mana-mana hiji salah tinggal hiji kahadean kan janten bojona di bulan Ramadan, maka hiji kahadeanna bakal digentos ku Allah di paparingan 1000 abutuh asaya kata si caroge jaga poe kiamat. Apa artinya Pak? Ramadan kembali kena dijadikan bulan yang akhlakan jeung bojo. Aya naon jeung bojo? Ulah heureuy jeung bojo. Urang rasa mukah. Rasa bebas dan ajunan di mana-mana membahas soal pemajikan kasalah kieu. Doraka salah pemajikan kasalah berarti lamun salah kieu mah teu doraka. Bahkan lebih gede doraka. Naon margina ibu? Hati-hati. Rasul bikin kana wasiat kita Allah bin sapa indakum akhirtum nabi amanatillah wastahaltum furujahum nabi kalimatillah. Hei Gus, hei guru, hei bapak-bapak nu aya di dieu, kudu sieun anjeun main di bojo anjeun teh ku Allah. Ilmu tuh urang mesti balikan sieun teh ku mitoha. Rek nyarekan ka pamajikan ka mitoha ieu teh bohong molotot deui. Sabab urang masuk ka duraos bojo teh dicanak ti mitoha sanes di Allah. Usapa bojo mah amanat dicanak urang di Allah. Maka Rasul nyaho dina isma akromanisa ila karim ma'ahnauna ila lain. Demi Allah Rasul sumpah. Di mana-mana Pak yang dicaroge, saha wae eta caroge sanajan hebat amal ibadah salat puasa zakat haji jeung sajabana, tetap belum mendapatkan jaminan kemuliaan di hadapan Allah sebelum suami itu memuliakan dan menyayangi istrinya. Wa ma'ahanahunna ila lain saur Rasul jeung daya hiji pameget tepang hina-hinana saur Rasul jeung bakal dihinakeun ku Allah dunya dugikeun ka akhirat lamun eta si pameget teu tobat kecuali hiji pameget anu sok ngahinakeun nganyeri ngakumbot membantu ka bojona. Pak ieu hebatna bojo teh Pak. Jadi bojo mah kumargi amanah dicanak urang di Allah nalika abdi bapak-bapak ngamuliakeun mikanya mikade deuk ka bojo Allah nu bakal langsung ngamuliakeun ka urang. Sawangsulna ketika ada seorang suami siapapun dia coba-coba menyakiti istrinya atau membohongi istrinya sekalipun istrinya tidak tahu dibohongi tapi hati Allah nu bakal langsung ngajuakeun. Bili ieu hadis kirang yakin bungkus deh. Ibu abdi gaduh rerencangan mau disebatkeun urang mana ulun heuh usahana nu hebat. Salengka-salengka tiga marmot duit. Ayeuna heuli. Pangarutina duit teu kiat kagoda deui ku istri. Nganyerikeun ka bojona. Ayeuna geus 5 tahun teh cengkat-cengkat bangkrut dibangunkeun ku Gusti Allah. Pilih ibu yang cekap tinggal di TV agamawan, seniman, budayawan, politisi. Seueur anu karirna geus naik ka luhur puluhan tahun menata karir ingin seperti itu. Lain sakena puluhan tahun. Apa yang terjadi? Halo dosa tahun lantis hujan sapoe dijuralikeun ku Gusti Allah gara-gara nganyerikeun ka mana tahu bojo. Abdi terang di dia guru ka bojona. Saha oge ka bojona. Matak mulia. Pantas Rasul nyaukeun akmalul mukminina imanan asabul qawahul jarku ingat nu paling sampurna Pak iman ti hiji pamegetna numpang saya-sayana akhlakna ari numpang saya-sayana akhlak ti hiji mukmin pamegetna numpang saya-sayana ngamuliakeun mikanya mikade teh ka bojona kaula saur Rasul suami yang paling memuliakan istriku. Sok itu Siti Aisyah radhiyallahu anha tinggal di kitab Al-Barjani wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawaddu yahsibuna la wa yarkawi taubah wa yahlubu syata wa yasiru fi khidmati ahli bisirati saniyah. Siti Aisyah radhiyallahu anha bojo Rasul nyaur kieu kaula masalah dihukum ku Kanjeng Rasul naon dihukum teh dipikir teu acan kantos diseukeun. Naon diseukeun teh? Hari ibu kantos ku cara dicarekan. Belum.
ada dicariusan kasar, ibu kantos tuh. Bahkan kalau lamun teh acan kantos di itu eta, naon itu eta teh. Di piwaranganan, ibu kantos nu salaki ditahan. Aya leungitna cenah. Salaki abdi mah panonna can beureum ada can eureun sunatna teh. Naon margina sabab Kangjeng Rasul ibu saur Siti Aisyah salami rumah tangga mun palai ngaleueut nyana-nyana. Mun palai tuang ayeuna mah masak nyaliran. Mun aya nu kotor di bumi disapukeun ku nyaliran. Yaksi punah lah mun tarupana coplok ibu dieulah ku nyaliran, bil soal ku nyaliran. Yang rumus satah lamun kancing gamisna coplok ibu dikapkeun ku nyaliran. Mun gamisna kotor diseuseut ku nyaliran, teu pernah niwaran ka bojo. Kenapa Rasul melakukan semuanya itu? Itu semua dilakukan oleh baginda Rasul dalam rangka memuliakan istri. Duka ini dia. Mau nanya ke bapak-bapak. Ibu bisa satu usaha. Ngepel, rumah wadah, nyusup. Ibu di wartosan nyusup rumah wadah istrikan ngepel tek pengek anu nembe. Eta teh kewajiban ibu-ibu tuh kewajiban. Coba beres pangawasan mudah-mudahan calon ibu sana seperti Rasulullah. Amin. Amin lagi juga katakan mumpung poe minggu kalau wadah seuseut terus ada bangku nabikeun kabeh kasalahan. Siapan urutan Rasul seuseut? Ya. Siap. Si Pak Haji masalah monang, teu salah monang. Dasarnya seueur. Jadi nyeuseun istri ka rumah wadah teteh pengen anu sambil lagi sok ibu dipigawe sanes kewajiban ibu-ibu. Eta teh sadana kewajiban salah. Namun kewajiban ibu eueuh deui ukur hiji taat ka salaki. Bisa. Sasapu. Minta kopi. Dasarnya seri Kangjeng Rasul mah ibu lamun jam 8 siang teh rutin dibuka gamis. Sanes kieu gamis Rasul. Siti Aisyah ibu lamun jam 8 teh dina sajadah salat duha. Matak salat duha mah kocoranna ti Siti Aisyah. Sanes ti Rasul. Matak tingali ibu lamun anu bojona getol salat duha barokah rumah tangga. Rek teu barokah kumaha salaki muka usaha ini di imah usaha dijajakeun ku bojo ku salat duha. Sok teu sinanaon ibu. Ingkana rezeki pisama ibu amsil wa ikana bil adi mahdi wa ikana wah beak ku salat duha. Gusti mun aya piriskeun abdi jeung anak abdi ngalampungan salaki abdi ti langit ngungsurkeun teh hanap kaluarkeun jauh deukeutkeun Gusti hese gampangkeun saeutik lobakeun Gusti haram halalkeun Gusti geus loba geus halal berkahan ku Gusti beak. Coba di doa istri mah dijabah kok. Kosong salat dua tara. Gusti aya cida-cida teuing salat ieu banyu balik teu pernah jajak salat duha. Jajakeun ku salat. Ieu waktu Kangjeng Rasul buka gamis Siti Aisyah ngalewor pada kajak mah ya Rasulullah. Kata roge. Ya Rasulullah. Jiga anu. Beda jeung pamajikan urang lamun ngegrot teh pah. Jiga gugur. Jiga dendam ka sakit. Ya Rasulullah. Kumaha Kangjeng Rasul teu lali lamun eta teh suamitan bojo nu dipikanya kadeungan. Ngarere tolongan kamu dengan kasih sayang. Aya salira ya Humairah. Tuh Kangjeng Rasul memanggil kamu teh ya Humairah. Naon hartosna ya Humairah wahai kembang Rasul. Romantis Rasul. Naon margi dipanggil wahai kembang Rasul. Margi kulit Siti Aisyah mah juga kembang ros. Putih kemerah. Mata saur Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dina kitab Ihya Ulumuddin nyaurkeun kieu kalebet kana panto dosa ageng Pak lain dosa leutik Pak nalika caroge nuju paduduaan jeung bojo manggil ku panggilan sok diangge ku sanes mamah teu sae awas da mamah mah budak ka indungna eta mah indungna pamajikan teteh adik kalanceutna ngaran babaturanna sia komo musuhna
Kedah kumaha saur Rasul wajib sanes sunnah wajib caroge manggil ka bojo ku panggilan yang terindah yang ada di istri. Kumaha maksana ieu bieu bingung mah bojo teh sok-sokna make tiungna teh bodas kulitna hideung. Tah anu saur Rasul mah wajib digerak teh putih kadita dan langsung dibalik bedon cakup. Bojo teh ngamuduna aya mutean memorelakan. Pangauna rada demeng. Pas Rasul mah wajib digandel teh anu saena. Namun sok kebelakan di langit naon. Bintangku tapi dibalik demeng ka dieu. Tos bingung manurutan Rasul Pak. Ya Humayr. Ciri jalma anu sauna berhasil di bulan Syawal manggil ka bojo robah janten ya Humayr. Siap Bapak manggil ka bojo ya Humayr. Oh, jangan bingung atuh ya Humayr Rasul manggil ka bojo sabab kulitna juga kemanurus putih kemerah-merahan pamajikan abdi hideung. Kudu kumaha geura ka bojo teu bingung malah maloba akal dan ya Humayr. Ajengan bojo abdi mah hidup mainan gendut. Kumaha gerona teh ya Humayr. Ajengan yang hideung ya gendut leureung bojo abdi mah borong ya hideung gendut. Kumaha juga Rasul kudu bingung genti we ya Humayr dangdut. Bingung ya Rasul kunaon salira muka kami siap-siap. Oh ya kami saula kotor ya Humayr. Lajeng bade kumaha ya Rasul bade diseuseut. Bade di kumaha bade diseuseut. Anu masuk kabayang ka pada di kumaha Rasul pada di sini lalu itu bagi lembut sabab Rasul mah sanindar hayai wa tawadu itu tawadu langsung kumaha Siti Aisyah ada Rasul pada nyeuseut tak ieu perlu diturutan teh dirontok bari nangis wallahi wa rasul takal demi Allah demi Rasul teh ini salira tos garansi 100% ahli surga. Kayak gini ya Allah. Ari abdi di mana surga teh Rasul beuk ada tenggang rasa sesuatu abdi. Rame aku Siti Aisyah berebut lompat ka zaman gosok langsung diseuseut. Iya hebatna Siti Aisyah. Bedana jeung pamajikan urang teh. Urang mah hanas balik teh jika Rasul buka gamus. Tunjuk pemajikan, kadang terlalu beda. Mang baju orang-orang. Tuh, kalau luas salah itu nice ya baju-baju aing pakai payah. Berang baju, nyusul, nah bio geus ngaji hayang urutan Rasul. Urutan tahajud nang geus nyusul. Bener itu kakek nyusul, bener sumpah kan sumpah. Demi Allah, demi Rasul. Salah kira-kira ada pemajikan orang mah disumpah demi Allah demi Rasul. Da geus kitu kita cukup akan sekali ini bener nya bener paingan halodoknya. Berarti angeusan sepertinya akan sekali ini bener nya bener angeusan sedang pas bener naon. Lawelan seuseun baru dakan Siti Aisyah mah langsung digosok. Aya dicokot pemajikan urang mah dituna dina ember 2 poe 2 peuting. Keur baju teh kokojor dipake dina ember. Nujunya sedih kasabeutkeun ku Kangjeng Rasul ibu bari imut ngagelendung sabisa pambayang. Kangjeng Rasul ngaluarkeun hadis ayu mamra'atin basalat saubajau jahila kataballahu laha alfa hasanatin wa ghafara laha alfa khati'atin wa rafa'alaha alfa darajatin. Saur Rasul di mana-mana aya di istri sawe eta istri termasuk ibu-ibu nu hadir di pangaosan. Yesus iki rasukan carogena. Maka tina hiji rasukan carogena diseuseuna hiji ku Allah dicatat 1000 kasayan. Kaduana ku Allah dibungkus 1000 dosa-dosana. Hadiruna ku Allah diangkat 1000 derajat. Amin amin. Sesuatu kebiasaan kami di hari laku sesuatu guna dina Ibu bulan Syawal, bulan Bismillah ditingkatkeun kasolehan urang sareng Allah. Salat muka bahasna salat. Tingkatkeun. Aduana kasolehan sareng papanna. Kita dapat yang panjang dan main sareng ibu ka caroge we. Caroge kami. Biasa dua kan sana. Dan Ramadan ini insyaallah la alahum rujak tomat rujak teuing tamat abundan kesana kulo us jalan
jalan-jalan dari panjang udah berubah-ubah. Kalau kita akan aja nomor panjang-panjang tim betul dibuka. Abi teh ibu saudara nama, ibu juara pun dia teh. Ada alim teh. Nang margina alim isi. Pun guru, dia pun guru. Tapi kata pun guru dia terang pisan ini. Sarorehna. Tapi kalau betul diagungkeun tuh dia luar biasa kita. Berkah itu guru itu. Tapi biasa kita, semua biasa kita lawan murabi, maharot murabi, mudah ya sahabat guru hati biasa. Isi, kamu di luar ngaji. Nah itu kita guru sok tidak makan. Kena buku sengkawala tapi tidak tahu ya mas. Gak buku suruh ada maka niatannya itu paling penting. Yang kira nggak tahu di video, langsung emot mama persaan menjadi tolong berudah santri muniti tak guru, non sahabat guru malam menitah dari kerajaan yang mudah-mudahan dia mudah sadayanya hal beribadah sehingga berkah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu sok pinter nongkrong nanti. Manfaatkan ibadah mau paling menang ibu ngabur di dia ini manfaat sama ibadah kena terus tercekap kurang tersak sholat tapi sholat dengan mendalam mulai haji kayak nasib haji tercekap kurang haji tapi memang mendalam pacaroge kurang ilmu nak kabojo kurang ilmu nak cinta tangga sudah ayat ilmu nak tak itu saja kota pakai kenal ilmu melalui salam hayat kita membaca mah omat kurang lelet kurang ngamas untuk di dia ada guru di batu masuk aja protinan di dia terdekat paling ngamas naon bagian diterangkan bersama diterangkan bersama kayak jenama hari ini terang saja masih terang lagi datang cakap itu dengan orang saja itu ngawasnya mereka ada kesejahteraan kakek akidah ini kapungkur makan ngalitan ayah Indonesia itu ngalitannya itu 100% itu non muslim Hindu sama laras deh sumpingnya para wali. Jadi 80% Islam. Islam mana anu dicana ku para wali itu Islam anu dicana ku kersakakan, Islam dicana ku guru. Kersakakan. Ahlus sunnah wal jamaah. Hiji di istilah herangpan. Ayeuna ibu. MUI Jawa Barat kantos ngaluarkeun pengumuman 2015 ya. Zaman aya pelaksana pakai Habib Usman Tungguru. Diurang di Jawa Barat ayeuna ibu terus aya 150 aliran anu ngatasnamikeun Islam tapi ternyata ditelusuri ku MUI akidah syariah akhlakna ngencar tina akidah syariah akhlak Islam. Ibu sok nyebutkeunana aliran sesat di Jawa Barat. Mana ibu hiji bicara golongan jelema narapi nabi pilih ikut acara apa nu ngaku nabi diurang di Indonesia Jawa Barat panglobana. Nu paling nyari hati Garut panglobana. Nu ngaku nabi geus aya 11. Makin di 2 kalimat syahadat, ngeureunkeun salat, minahkeun kiblat salat. Anu ngaku malaikat geus aya 2. Nah asumsi Elia Edan. Nu ngaku pangeran Firaun ieu zaman diurang terus aya 2an kalebet satya ini. Ibu pebeli mengurang teu caket jeung nah ini sadaya manfaatkeun ukuran sadayana da biasa nama ibu rumah tawado di pentan mata lagi ilmu teh mana ibu urang teh kada agresif sakitu pengintan sakali mungkin taqabbalallahu minna wa minkum siapana wa siapana ya Allah nabi kada ibadah saukurang sadayana kurang nabi ya saukurang sangat makmur titik pula bakal bangsa dan itu 72 apa rumah berlaksanakan kesan
kurang sadayana kami cakap sakitu bila ridho wal maghfirah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.